Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'a shani wa daraji, atfataya jiratal alami, ya ya uhailal judi wal karami ngawitan abdi mau syiiran kelawan muji gusti pangeran zat nu mapari rahmat kanikmatan siang jeng wengi teitung-itungan siang jeng wengi teitung-itungan duh dulur dulur kasadaya pinter dongeng nulis jeng maca akhirna hungkul menang sangsara akhirna hungkul menang sangsara akhirna hungkul menang sangsara loba nu apal Quran jeung hadis seneng ngafirkeun jalma liyana kafir sorangan tedipalire padahal masih kotor hatena padahal masih kotor hatena gampang kebujuk nafsu angkara dina hiasan gebyarna dunya iri jeng dengki beungharta tangga jadi atina poek jeng nista jadi atina poek jeng nista yuk dulur dulur ulah mopohoken wajib ngaji jeng kana ningkat kena bikin ngandelken iman tauhidna saena bekel mulia mautna saena bekel mulia mautna jalma nu soleh sae atina margi sampurna ka ilmu anana ngangge tariqat
sareng ma'rifatna dugi hakikat lebet manahna dugi hakikat lebet manahna Al-Qur'an qadim wahyu nu mulia henta ditulis bisa dibaca eta wejangan guru was kita ditancapkeun dina jero dada ditancapkeun dina jero dada nempelna ati rejeng pikiran asupna badan kabejeroan mujizat Rasul jadi pedoman minangka jalan lebetna iman minangka jalan lebetna iman kalawan Allah nu maha suci mesrakan diri siang yang wangi di tirakatan diri Allahan zikir jeng suluk ula dipohokan zikir jeng suluk ula dipohokeun hirupna tentrem ngarasa aman eta teh tanda jalmanu iman sabar narima najan pas-pasan sadaya takbir ti Gusti Pangeran sadaya takbir ti Gusti Pangeran kadulur batur rejeng tatangga kudu rarukun ulama seang eta teh sunah Rasul nu mulia Nabi Muhammad panutan orang Nabi Muhammad panutan urang yuk ngalakonan sakabehana Allah bakal ngangkat darajatna sanajan handap derajat lahirna tapi mulia munggu Allah Ta'ala tapi mulia munggu Allah Ta'ala munti mangsa dina akhirna
moal kaseser rojeng sukmana. Dipuji Allah surga tempatna, wete mayitna oge kafana, wete mayitna oge kafana.